hiji tak kodor lah. Sugan ku sakitu nang lumayan ye. Cekate ili bari teluwi nyalingker kan poek manehna geus boga ijiran. Yen rona nu tilu bakal curiga mun baturna teu balik deui sarta yakin bakal aya nu bijil pikeun nyusul baturna. Memang para wargi taksilan ili teu nyalahan. Rona nu tiluan patinggarenang nyaritakeun baturna teu aya balik-balik. Saterusna saurang kaluar bari rarat-rarat neangan baturna nu tadi, tuluy leumpang lalaunan panon jiga nu hirup neangan nu leungit. Ku ili dititenan bari taki-taki jajantung ratung, hatena deg-degan. Barang si Rona ngaliwat kahareupan ili teu anta parah deui kabrug dirontok kep dicekek jiga nu tiheula. Tuluy dijejek tu urna rempeyak bru rubuh tuluy didedetkeun kana lemah. Eta Rona teu terjelan hayang leupas tapi gancang dibenturkeun sirahna kana tanu. Atuh meuning ngalengak eta Rona teh saterusna kapiuhan. Dua ieu modar sugan cek ili rubug digusur kana bumi teu jauh jeung nu tiheula. Kocapkeun Rona nu dua deui harita curinghat. Sabab kadengan ngaguprak kana lemah tuluy pating torojol kaluar. Dua nana taki-taki sarta rutret ka unggal tempat. Barang keur ngajaran teng kolepat aya nu nyerang mari nyerepet. Siuk cerep nancem kana puhu leungeun Rona. Aduh, tulungan aidi, aduh. Ieu leungeun dewek kunaon euy? Ceuk eta Rona bari muringis. Mun disebut Ardi, sanes aya di Ardi teh kawas nu kasima. Kalah molohok bari ngaleper samemeh nyarita kolewat aya nu luncat. Siuk deuk ditonyok kudu angena. Solontod, solontod kokoloyongan jiga nu mabok. Ili tengah tepung sosoloyongan dijajak bobokong na seak cekok curalit bru Ardi nyuuh kanatan irungna nyium batu atu meningucur getih na kolewat siuk pek pek punuk na dihancaku tonyokan umateni tekung si nyuara Ardi ngudupung te eling-eling. Rona nupenaku peso calangap kasima panon bolotot kawas nuka beruyat rek nagero menta turung kalawalawah wulehul. Sabot kitu dijejak ping-ping na rampeol bruk rubuh ngagerung bari kokosonan. Ili jiga bayangan suku jeung leungeun meni bukbek kana awak musuh. Tungtungna Rona kabeh kapaehan taya nu inget kana naon-naon nu kajadian. Teh sakumaha kadijayaanna Rona teh? Teteh geus tunduh kabeh yeuh gerakanana lamat jeung rang-rang rongrong deulah teu puguh. Hasil sia moal burung katulungan siswa teh. Cek Ili bari tuluy luncat ka jero desa. Langsung muru pantau kamar tahanan. Suha, Suha, di mana euy maneh euy? Yo saya teh mah maneh li. Suha curinghak. Panon melong kaluar kawas nu kurang percaya kana naon-naon nu kajadian. Heuh dewek ngajan nulungan ka maneh euy nu beleguk sia. Ili nyoba-nyoba muka konci tapi najan leutik ge teteh lapage. Ili bingung tuluy luah pieuk nyangan alat. Suha ngarti pok nyarita. Rona kabege marawa bedog, sia rebut bedogna sarta gunakeun pikeun nyokel engsel. Buru-buru li, bisi datang manten baturna. Ini bungaheun jeung luncat ka Rona nu kapaehan kerewak kana bedogna nu ngagantel dina cangkengna. Geus hasil gancang muru deui panto tahanan. Ili digawe kalayan apik tapi gancang. Bobot engsel dicokel, akhirna panto muka torojo Suha biji lepok ngarita. Mun li lah. Aduh, mun teu dibeh, teu ditulungan euy dewek cilaka yeuh. Dewek teh geus bisa sarepan tadi mah. Sabeu moal aing budak nulungan tapi nyatana maneh nyaho kana kaayaan dewek euy. Ibatan sakieu, pokna bari ngarangkung aja sabab dewek ge butuh kubalan. Ulah bohong geus si urang kabur euy buru-buru. Ulah leleda bakal kapanggih ku musuh ge cara bahaya urang. Teu loba omong deui. Terus duanana kaluar ti balai desa kereles ini terus mangprung dileg-leg ku poekna peuting. Kaayaan didinya jadi simpe muka denge iwati sora jangkrik nu disada. Opat Rona ngajalau prakti empes-empes nu pangrih puh nama nulengina kabeunangan ku peso. Getih tuluy ngucur nguyumang dina tanu. Peuting beki jempling, lila-lila ngarayap kawanci janari. Malah tungtung nama ngagayuh ka subuh. Hayam jagoreang kongkorongok patemalan mata kuas. Dura-dura sora bedug di masjid. Tuli disusul ku sora nu adan, sora namani halimpu pating seleket kana ceuli, anu sarare, nu getol ibadah pating kulisik usik tuli hudang, nu kedul beki murungkut, ngadenge bedug teh kalah ka beki buleud ngarengkolna ciga kuku. Ya mabra mitra, sami sareng edur bedug anika anggur murungkut, di adanan beki tibra majar maneh teu ngelingan, cenah kitu mabra mitra.
jeng meletek barang jeng meletek na panon poe ti betebeh wetan. Kulisi ngurunyung ka balai desa barang serog ka pakarangan ngajeng hok riwas. Nampo dua rona anu ngagoler teu empes-empes nusa urang mani getih dina puhuleungeun nancep beso balati. Astagfirullahalazim. Hay naon atuh ieu teh? Kulisi kasima panon molotot teu ngiceup-ngiceup. Tapi akhirna mah terus ngaguyah-guyah ngajoprak tapi teu usik-usik acan. Sabab kapaehanana parna pisan, sakujur awak tiis ka ibunan malah baju jeung buuk bararaseun. Masya Allah, nah ya naon atuh peuting ieu teh nya? Nah, meni teu kadenge sora-sorana acan, beuh cilaka ieu mah bobot tahanan kabur ye. Kulisi buru-buru asup ka jero desa langsung ngadeukeutan kamar tahanan. Barang breh teu salah suha geus eueuh di tempatna pantona rujan. Hese ngagambarkeunana ku carita. Kumaha keuheuh jeung haneueulna kulisi dina danget harita. Kalayan teu ngomong sakecap-kecap acan telenyeng ka deukeut kohkol. Kop kana parkol hiuk trong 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 trong. Kulisi na kolan kohkol ngabudalkeun amarahna. Nakol satakar tanaga. Puguh kohkol nepi ka gugulayunan sorana tarik pisan. Dekung silila para mitra buru dua teh loba jalma nu daratang. Bari silih tanya jeung baturna barang terpi kaburuan desa. Kabeh bengong nempo jalma nu ngagoler dina taneuh. Baji, aya naon ieu teh? Eta kumaha Mang Ardi jeung Ihsan? Cek Pak RT bari muru ka nu ngagoler. Terus diguyah-guyah tetela teu usik-usik. Sanggeus loba jalma nu daratang kulisi buru-buru nyampeurkeun pok nyarita. Cilaka ka desa ya bangsat nu ngabebaskeun si Suha. Dan tu si Ili nunulungan anak itu tarona jadi korban serta nudu adai can kanyawan sok tarulungan nudu adai tangan sajong-jongan mah jalma-jalma carolohok bengok tapi akhir rumah pahibut nulungan nu cilaka tului dibawa ka imah kulisi nu sejen hidar nangan rona nudu adai kapangih di kebon sampe dua nana can eling-eling lemur ciletik jadi genjeleng lantaran tahanan kabur barijeng rona tatu parna saopat-opat. Tadina mah para mitra kulisi rek ngajajapkeun suha ka kacamatan. Tapi akhirna mah kalah ka pahibut mulungan nu tatu. Jalma balawiri kabeh ngarasa kaget ku kajadian kitu. Sarta harita kene geus nyebar beja yen suha jeung Ili dianggap musuh masyarakat sabab geus jelas ngaganggu kana katentreman balarea. Poe eta keneh kulisi laporan ka kacamatan. Thank you.
Mitra kaum dangu, cag urang tuna heula ka ayan lembur Cileutik, keur digenjleungkeun ku leungitna Suha. Ayeuna kocapkeun Suha jeung Ili maranehanna terus kabur ningalkeun lembur Cileutik, teu malire kana ka ayan peuting nu kacida tirisna. Akhirna anyog ka hiji tempat nu dianggap aman. Reg Ili eureun heula malah Suha ge ngarandeg bari ngahegak gek diu. Geus aman Ili. Kumaha aing ngudag euy? Suha luak lieuk sieuneun. Moal atuh moal aing ngudag. Paling ge kanyahoan isukana. Euy sukan. Lamun geus aya nu datang ka balai desa, tenang we lah, moal naon-naon lah. Jeung deui di dieu mah jauh ka lembur euy, moal ngabahayakeun. Cicing we lanang ge capek yeuh. Ceuk Ili bangun reueus. Panon melong kana gumplukan lembur Cileutik nu ngelemeng hideung kacaangan ku cahaya bentang hiji-hiji. Punya kajian atuh ari kitu mah terus kumaha urang teri? Kelanan ulah wakan nanyakeun tujuan. Ayeuna dewek rek nanya heula. Da kumaha lalampahan maneh teh Suha? Naon sababna euy nepi ka gagal ngaringkus pamajikan polisi? Jeung naon sababna nepi ka beunang ku nu musuh? Dewek mareuwa sabab akibat ngabahayakeun ka sararea euy. Ceuk Ili satengah maido. Lantaran Suha geus nyieun kasalahan gede pisan hartina, ampir-ampiran mawa korban jiwa. Kumaha salah li sabab dewek kurang waspada euy? Tadi teh pamajikan kulis teh ngamuk, cocok sungutna lesot. Akhirna manehna ngagero minta tulung. Ari basa kabur dewek lompat ka daerah bahaya euy, asup ka tempat harahareun. Di papa ku Haji Bana. Terus nampiling ka dewek malah mamatak nyeri kana hate. Sabab nyarekan ka dewek teh euy. Akhirna dewek boga balitungan jeung Haji Bana teh sia gejul dadah. Cek Suha bari pepeta. Hatena ngarasa rewas sabab ampir-ampiran nyawana ngalayang. Jin pengajaran keur kaharipna euy. Ge mah ulah nepi ka kitu sabab ku kasalahan nu jiga tadi sakabeh rencana urang jadi gagal. Sabab urang moal laluas cicing di lembur. Da yakin ayeuna mah geus jadi buronan. Urang Cileutik geus pada nyaho yen urang bangsatna. Jadi sakabeh nu direncanakeun gagal total. Moal bisa dilaksanakeun. Jaba kahirupan urang jadi teu puguh karuhan. Da balik ka indung ge bakal dicarekan atuh. Cek Ili bangun haneuleul sabab rencana geus meunang mikir kalayan asak ayeuna ancur bulak-rakan moal bisa laksana. Kaharti Ili, kabeh kasalahan dewek euy tapi dewek janji. Engke mah rek ati-ati jeung moal asa-asa sabab boga rasa tanggung jawab euy. Pokona malah dewek mah ngarasa perlu pikeun ngayakeun balitungan tah jeung si Haji Gejul teh si Haji Bana. Sabab manehna geus ngahina ka dewek euy. Kana-kana ka budak satepak. Suha panas hatena inget kana kajadian tadi. Basa manehna ditewak jeung ditampiling ku Haji Bana. Karasa ieu mah nya, yen balitungan teh perlu sabab urang ge boga rasa jeung rumasa euy. Boga rasa jeung perasaan. Syukur ari kitu mah euy. Dewek ngerasa regreg jeung yakin boga babaturan kitu mah. Yen maneh bari satia kana janji. Oge euy, bakal soson-soson dina digawe sangkan tujuan urang bisa laksana. Tah lamun urang digawe bari jeung diduruk ku semangat modal kitu, urang pasti euy kana hasil engkeuna. Cek Ili bungaheun pisan. Sabab ayeuna mah Suha geus teu asa-asa deui, tapi bener-bener boga tujuan jeung kahayang sorangan. Nya bener li lah kaharti jeung karasa ayeuna mah. Tapi kumaha saterusna naon rek dijalankeun ku urang? Ayeuna kieu. Kulantaran balik ka lembur mah geus moal bisa, sarta cicing di wewengkon ieu moal aman, kapaksa urang teh kudu bisa init di ieu tempat. Pikeun nyumputkeun diri nyalametkeun awak sangkan teu katewa ku wajib sabab dewek ngarasa yakin ku ayana kajadian ieu nya urang duaan bakal dilaporkeun ka wajib jeung jadi buronan deui. Oh terusna kumaha jeung ka mana urang dituju ku urang? Cek Suha daria. Urang kudu init kana jauh ngalana bari neangan keur ngajaga diri. Pokona mah urang neangan ilmu panemu. Neangan ilmu pikeun ngajaga diri nu ampuh. Dewek geus puleud patekadan sarta geus asak mikir yen hiji-hijina jalan pikeun ngajaga diri iwati kudu ku guru euy. Jawab Ili bari pepeta panon mencerong ka Suha nu umut-umutan. Guguru? Bener naon jeung ka saha guguruna euy? Aya keneh jalma nu percayaeun ka urang jeung di mana ayana guru teh deui? Cek Suha bangun anu gede harepan. Di Bandung aya paguron gede euy nu narima murid saloba-lobana. Urang kudu usaha sateka pola sangkan diterima jadi murid eta paguron. Jadi tujuan urang ka Bandung teh urang nyumput bari guguru tah kitu. Sabara poe lilana? Lain sabara poe tapi sabara taun. Hah? Nya lila-lila teuing euy. Suha kaget. Manehna kakarang ngarti ayeuna.
Ya heeh atuh. Sakurang-kurang lagi 5 tahun euy kahiji ngarah nu di lembur pohoeun heula ka urang. Kaduana sangkan ilmu urang bener-bener cukup. Sabab engke tangtu urang kudu adu hareupan jeung musuh-musuh nu kacida lobana. Malah mah teu mustahil mun kudu gelut jeung polisi. Dewek mah euy nyeri hate ta. Basa gelut di hareupan tahanan polisi teh kakeras sajurus ge euy geus nyolontod dengar tembok. Kajadian eta teh ulah kaalaman deui euy kadua kalina. Engke mah urang kudu jadi jagoan pokona mah. Cek Ili bener-bener hayang jadi jagona teh lantaran hirupna geus kapalang belang. Aya paribasa manehna hirup kagok borontok cenah para mitra. Nyaha yeuh atuh kumelahna jangan kudu welasan taun ge pokona mah tujuan laksana we euy. Ulangan eleh jeung eleh hirup teh. Mandina hiji waktu mah tetep kudu balik deui ka lembur pikeun ngayakeun balitungan jeung Haji Gejul tah, jeung Haji Bana katut polisi desa. Geus ngawiwiran ka urang euy. Tah bener kitu. Yuk ayeuna mah urang init. Bra duanana lalempang deui. Ayeuna mah salese lantaran geus aman. Moal aya nu nyusul-nyusul. Ili jeung Suha geus buleud patekadan. Geus buleud paniatan nyandrek ningalkeun lembur matuh Banjar Karang pamidangan. Sabab dirina ngarasa heurin ku tempat teu aya keur cicing anu merna. Ili jeung Suha geus nekad rek buguru pikeun namahan kakuatan dirina. Mitra kaum dangu, kocapkeun waktu tuluy nyerelek. Gunta ganti ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, sarta tutup bulan ganti taun. Teu karasa 5 taun geus kaliwat. Kaayaan di lembur ceutik geus loba-robahna utamana ngeunaan pangeusi lembur anu beuki lila beuki loba bae. Ari Lojali geus kelas genep sakola dasar diparengkeun budak teh pinter. Berkah tina pangdua indung berang peting teweleh nanda kan maha kawasa sangkan anakna mulus rahayu berkah salamat. Sing bener bager pinter jeng jujur. Rojali geus lain budak litik deui. Aina mah geus tambah pangartina malah mah ku guru jadi bahan pamujian. Ku babaturan jadi kareus. Sabab sajabana ti pinter ge sopan jeng loba sobatna. Loba numi karesep boh ku kolot boh ku budak. Dina hiji mangsa Rojali kakara balik ti sakola manehna diuk sorangan di tepas hareup. Ngadaguan ninina nu keur kacai. Rojali gawe na ngalamun inget deui ka bapana nu geus taun-taun taya mulang.
Indungna jeung ninina taradaek nerangkeun naha kamana bapana teh nusanyana. Heran kamana bapa teh atuhna. Naon sababna ku emma jeung ku nini tara dibejakeun? Nanya bapa teh dihukum sakumaha cuk omong batur kitu. Tapi aing mah teu percaya sabab cuk mah oge bapa teh bageur. Kitu cuk Rojali dina lengkah munggaran mi eling anu jeung mi eling kanu jadi bapana. Rojali meunang nanyakeun ka Mausih ngeunaan bapana tapi tara meunang jawaban nu pasti. Sabab ku bisarmi diomat-omatan sangkan lalakon bapana ulah kanyahoan ku anak anu can sawawa. Keur kitu kurunyung Mausih datang ti cai tuluy ka dapur rek mirunseun. Dikung silila nyampeurkeun ka Rojali nu masih keneh diuk di tepas hareup. Nah, ngahulang wae Rojali. Geus dahar acan. Teu acan ning kewe ah. Jawab Rojali bari ngarere. Nah keur naon atuh jiga nu gering geuning nyeri naon atuh rieut? Henteu ni. Atuh lieur teu gering keur haroream we ieu mah da asal lalung sae ni. Rojali neuteup kaluar jiga nu jarauh panindengan. Mausih melong kana beungeut incuna. Hatena ngarasa riwas bisi Rojali gering atawa manggih katugena hate. Mausih diuk deukeut incuna tuluy diteuteup lilana keur geus kitu pok nyarita deui. Ujang nini mah sok babari rewas jeung hariwang. Sabab nini teh geus kolot mun aya naon-naon teh mah moal bisa gancang nulungan. Tah kulantaran kitu mun ujang aya kasusah atawa kanyeri buru-buru nyarita ka nini ulah rek asa-asa. Nini teh inget keneh kana kajadian bareto basa ujang leutik keneh kungsi gering ngahariwangkeun. Pok caritakeun ka nini nah aya naon atuh ujang teh. Mun gering nyeri naon, mun bingung atawa susah mikiran naon gerawak cabalaka ka nini. Nini memang leres abdi teh bade wak cabalaka ka nini margi ayeuna teh tos dugi kana waktosna ni. Yen abdi teh kedah terang kana naon-naon uparantos kajantenan. Abdi teh sering nguping wartos di rarencangan yen pun bapa teh dihukum panjara na leres atawa henteu nini. Gebeg Mausih ngarenya greuwas. Lantaran teu nyangka sacongo buuk yen Rojali bakal nanyakeun bapana nepi ka palebah dinya. Mangkaning ayeuna mah geus beuki gede anu tangtu moal beunang di bobodo. Tapi Mausih taat satuhu kana amanat anakna. Mit minantuna bisarmi. Yen perkara karta ulah tapi ka kanyahoan ku anakna. Ujang teu bener eta beja teh nyahonaon budak leutik pantar hidep mah. Paling ge eta mah heureuy ngan saukur babanyolan. Urah rek digugu nu kitu mah ujang bising matak jadi pikiran babakuna mah. Upami omongan rencangan abdi lepat na. Kamana tuh nu sabenerna jeung kamana bapa teh sanyana pan abdi ge. Terang yen abdi teh kadu bapa jiga batur tapi na tuh ayeuna tara mulih-mulih kamana tuh bapa teh nini. Rojali menikeukeuh peuteukeuh nanyakeun bapana. Sabab geus sabeul mikiran perkara eta. Ih ujang nini mah teu terang geus we ulah rek nginget-nginget deui nu jadi bapa. Dangke ge mun geus tepi kana waktuna mah moal burung patepung geura jigeura dahar anggur mah. Ulah rek mikir anu lain-lain barina oge. Budak sakola masing rajin ngarah jadi jalma pinter. Sangkan jagana teu sangsara kawas inung bapa nu bodo kitu baheula. Ceuk Mausih kalakan itah dahar ka incuna. Tetep teu wani betus teu kumawani nerangkeun perkara karta. Rojali ngahuleng manehna teu sugema narima jawaban kitu ti ninina. Lantaran manehna geus mineng ngadenge omongan jalma lian. Yen bapana teh geus taun-taun tayamulang alatan dihukum. Rojali ngupat dina hatena bari melong kana golodong. Ah kumaha atuh itanya batu rame nyaritakeun ari nini jeung emma teu wani batus. Tapi ah keur bari kitu mah aing mah rek nanyakeun deui. Lantaran nini keukeuh teu daek nerangkeun. Mana kitu gaya hiji rosian kudu dibuni-buni sangkan aing teh nyaho. Aing mah nyaho satena ngarapugu we na bapa aing teh hirup keneh tawa henteu. Nu hirup keneh aing hayang tepung sabab aing ge da can sidik kana rupana ingat-ingat poho. Kitu cek gerentas hate Rojali. Manehna ngarasa handeueul lantaran Mausih teu daekeun nerangkeun. Mausih terus-terusan mepelingan ka Rojali sangkan ulah loba pikiran. Ulah loba ngahuleng. Atu para mitra, tapi kudu rajin diajar getol sakola suhud kana nyiar ilmu panemu. Akhirna Rojali ngelehan, manehna ngoloyong ka tengah imah tuluy ganti baju bari jeung hatena teu bisa tentrem.
Mausih rumah huh bangun senggah ngurut dada bari ngupat. Dedeh teuing Rojali memang sawajibna lamun hidup nanyakeun nu jadi bapa. Heuh, tapi hanyakal we mah teh teu berat nyaritakeunana sabab dipepelingan ku indung hidup. Sangkan ulah ngabejakeun lalakon bapa. Wayahna sing sabar ujang kege geus tepi kana waktuna moal burung nyaho geura. Kitu ceuk Mausih tuluy ngalamun. Ingat kana lalampahan karta nu geus kaliwat-liwat. Estuning matak jengkel jeung keuheul ras. Deui kabisarmi nu kudu ngalaman digawe meres tanaga. Pikeun ngabela anu jadi anak sangkan kabiayaan sakolana. Dina kaayaan kitu beulah kaler aya nu leumpang duaan lalaki bungkul meni ginding. Baju jeung calana rapih make sapatu hideung ngajingjing koper leutik. Legegna jiga sudagar leumpang dangah bangun taya karingrang. Eta dua lalaki muruk ka imah Mausih, puguh Mausih meni colohok reuwas. Sok sieun aya nu mawa beja pikasadeuyeun. Punten, Ma. Nanti asa upami bade ngaganggu sakedap. Cek eta jalmi bari nangtung hareupeun lawang. Panon melong ka Mausih nu harita ngahuleng bangun kasima. Panon melong kana beungeut sema. Barang diteges-teges tetela apa moal salah moal samar. Nu aya hareupeuna teh tayalian Iwati Ili jeung Suha. Dukung singa genjlengkeun lembur ciletik dina mangsa ngabongkar imah kulisi. Mausih ngahuleng dua jalma nu nangtung hareupeunana asa teu katempo. Nu melebat dina tetempoanana kajadian nu lumangsung sawatara taun katukang. Harita kulisi mere beja ka sapangeusi lembur ciletik yen Ili jeung Suha jadi buronan. Sabab geus ngalakukeun rupa-rupa kajahatan ka asup narogahala opat ronda di desa. Punten, Ma. Kalah ka ngahuleng teu ninggal ka kuring duaan. Ili nyarita deui bari melong. Lantaran Mausih canemalan bakat ku kaget. Oh, ieu teh Jang Ili teh ya, sanes. Mausih kalah ka malikmanya. Bener, Ma, kuring Ili jeung Suha. Ngahaja datang ka emak aya badami keuneu nu kacida pentingna. Omah teh ulah geruhnya. Lantaran kuring teh teu boga niat jahat ka emak. Malah rek nulungan, punten kuring asup ye. Ili tuluy unggah ka tepas. Gek biuk dina tempat nubuni. Tiba bari katempo ku jalma nu ngaliwat, Suha milu unggah tuluy diuk bari rarat reret. Kaum dangu, Mausih ngahuleng deui, kaget kula lampahan semahna nu aneh. Mausih nyaho yen unggah ka imahna teh dua jalma nu keur jadi buronan. Tapi Mausih geus kolot loba kasieun jeung kahariwang jaba pamikiranana pono. Atuh jeung tibatan lapor kan wajib kalah ka ngaleper sieuneun bisi awakna dirogahala kawas opat ronda teh. Mausih, teu kudu sieun jeung salembang sabab kuring moal naon-naon yeuh.
Iling ngamimitian nyarita deui panon melong ka mausih nu ngaleper. Ari di tengah imah harita teh aya rojali nu kakarareng setas dahar. Manehna kaget ngadenge semah nu asup ka imah tapi teu geruh kalah ka ngateyep ngadeukeutan bilik tuluy noong ka tepas. Ujang Ili jeung Jang Cuha bade aya pikeur saeuna naon ka mah teh atuh Ujang. Asara reuwas teuing mah teh teu gugur teu angin ujug-ujug datang ka dieu we. Cik Mausih bari tetep awakna ngaleper sabab loba kasieun. Moal loba nu dimaksud mah ngan ukur sarupa. Nyatana rek tumanya ari si Karta sabaraha taun deui dihukumna. Nalila keneh atawa tara bebas. Nasok aya surat ka dieu atawa tara jeung deui di mana dihukumna. Sabab basa kuring di panyara teu kungsi tepung. Ieu tumanya kalayan tatag teuneung ludeung teu sieun aya nu manggihan. Ujang ulah nanyakeun ka emak sabab mama teu nyaho pisan. Perkara Karta mah kudu ka polisi nanyakeunana da mah sorangan oge tara nempo-nempo acan ka tempat hukumanana kitu deui anak emak. Tara besuk sabab bareto ge kungsi di bejaan ku Karta. Yen teu kudu ditempo-tempo tah kitu cenah Ujang. Jadi teu nyaho pisan atuh emak tanya. Ili panasaran. Henteu Ujang urusan Karta mah teu nyaho emak teh. Malah emak ge mun bisa mah hayang nanyakeun. Nah di mana atuh Karta teh ayeuna? Nah geus bebas atawa acan? Mun acan sabaraha bulan deui dihukumna tah kitu Ujang. Mausih malik nanya. Panonna teu ka Ili jeung Suha sedengkeun Rojali nu keur noong bari ngadedengekeun. Harita meuning ngaleper awakna sabab ayeuna mah geus yakin yen bapana teh bener-bener keur dihukum. Dah. Hanjakal kuring teu nyaho ye. Jeung teu bisa nerangkeun ka jeung ari teu nyaho mah tuh. Kuring ge moal maksa ka emak. Taina kuring rek nanya ari pamajikan Karta di mana ayeuna. Mausih ngahuleng ditanya kitu. Timbul rasa curiga dina hatena bisi Ili jeung Suha aya niat jahat ka minantuna. Mangkening anu sakitu dipika melangna sabab tulang tonggong kahirupan Mausih jeung Rojali teh ayeuna dicekel ku Bisarmi. Naon gunana nanyakeun ka minantu emak? Mausih nyoba-nyoba tumanya. Lain rek niat jahat mah tapi kuring rek nulungan. Kuring rumah sagede dosa ka Cisarmi. Sabab bangna Karta tapi ka kitu teh balukar tina pangaruh kuring jeung Ocim ka Tucuha. Nusok diajak ngadu kartu. Taina Cisarmi katalang sara eta kabeh gara-gara kalakuan kuring. Jadi kadatangan kuring ka dieu kahiji rek menta dihampura, kadua rek mere sumbangan minangka penebus dosa. Nu mata kuring nanyakeun di mana ayeuna cicingna? Sabab teu aya geuning di lembur teh geuning. Ili pinter pisan ngomongna. Siga nu heueuh boga pikiran kitu padahal eusi hatena mah beda papalingpang. Tojanya pisan jeung kahayangna sedengkeun Mausih babari kapangaruhan. Hatena goyang. Jadi goyang asa-asa percaya ka Ili mau nyarita kitu. Nya nuhun atuh Ujang mun nya mah boga pikiran kitu. Tapi rek mere naon ka anak emak teh mun percaya mah ka emakeun we atuh. Engke mun manehna datang ka dieu rek ditepikeun. Cek Mausih paroman marahmai. Nyatuna naon kitu oge tapi ari Cisarmi sok poe naon balikna. Teu tangtu Ujang aya sabulan sakali aya dua bulan sakali. Kumaha salsena we meureun maklum digawe ngadunungan. Ngan biasana mah lamun manehna balik sok tanggal ngora tah kitu Ujang. Mausih teu sadar ngabejakeun kabiasaan Bisarmi mun balik ka lemburna. Duh. Bila keneh atunya sawene ka kali tanggal 15 ye. Tapi teu naon-naon kuring rek sabar ngadagoan atawa kieu we tunya manya. Oleh-oleh keur Cisarmi rek dibikeun ka emak yeuna. Mun manehna datang kudu tepikeun ka emak ye. Ngan kuring minta alamat Cisarmi. Nah di mana digawena? Mun aya waktu ku kuring rek ditepungan sabab tetep hayang minta dihampura kuring teh. Da kitu mah kumaha kira-kira na satuju? Cek Ili. Nu saterusna para mitra sadaya. Harita teh muka koper leutik ku siwal ngaluarkeun bungkusan nu adi alus-alus di talian pageuhnakeur. Nyamanga atuh ari kitu mah keuna kumaha rek diampihan? Mausih marahmai. Hatena bungah nempo bungkusan alus keur minantuna. Opek atuh ampihan heula tapi di mana alamat Cisarmi? Di Bandung Ujang di Jalan Suna ngomongna mah da teu jauh cenah jeung ngaparapatan kareta api. Ngan nomerna poho deui mah teh datara nuna alamat di dieu sabab asa aya da teu perlu ongkoh. Ngan lamun rek neangan mah tanyakeun Bumi Juragan Sugana cenah kitu. Ujang ceuk Mausih terang-terangan. Teu ieu boga rasa curiga sabab geus kaolok ku omongan-omongan nu maranis ti Ili. Ari Suha teu kudu dititah bari diuk teh nyatetkeun katerangan ti Mausih. Alamat ditulis dina buku leutik anu mamangahaja disadiakeun. Nuhun, Mak.
nuhun pisan. Tangan sakitu kaperluan kuring teh ayeuna kuring amit we lah. Sabab moal lila ieu rek balik deui ka kota da puguh loba pagawean anu kudu direngsekeun. Sakitu we nyamanya. Ili cengkat rek balik. Malah suha geus nyekel koperna tapi mah usih ngahalangan. Ih keheula Ujang apan teu acan cai-cai acan ieu teh. Jeung deui di mana atuh pamatuhan Ujang ayeuna teh? Kana naon pada melahan Ujang ayeuna? Ulah ngada repot malah. Saya cekap sakieu ge. Upami palaye uninga mama kana pamatuhan kuring sumping ka Bandung. Caket alun-alun aya gedong di nya tah. Pamatuhan kuringnya, permios mah. Cek Ili bari terus turun. Ngomong sagedehna kana kana kakolot atuh mah usih teh ngahuleng. Teu ngartieun gawena olohok meuteup ka Ili jeung Suha. Nutuli init les teu katempo kahalangan kurung kuncau. Keureung ngahuleng kitu torojoro jali nyampeurkeun ka ninina. Gek diuk dina sama. Panon melong kana bungkusan nu dihade-hade. Talina sutra beureum jiga kado. Rojali panasaran hayang muka eta bungkusan tapi teu wani mun teu diidinan ku ninina. Akhirna pok nanya. Nini, saha sema nu bieu teh meni geuning nini? Eta teh Ili jeung Suha digawena di Bandung cenah Ujang. Sigana mah pagawe kantor meureun dagarining kitu. Tapi sanyana mah maranehna teh urang dieu ngan geus taun-taun taraya nu ngelol kitu. Ayeuna ngadak-ngadak datang ka urang rek menta dihampura cenah ka indung hideup kitu cenah. Cek mah usih bari neuteu. Hatena teu puguh rasa. Rojali katempona daria pisan sabab tadi geus ngabandungan kana obrolan kisema. Nu jabit-nyabit ngeunaan bapana. Hal ieu mah tak ngabingungkeun pikeun mah usih. Sabab Rusia anu dibuni-buni ayeuna kabuka ku Sema. Aya hubungan naon atuh jeung mah teh? Nah, geuning meuni mere oleh-oleh mah. Ujang eta teh baretona mah sowat bapa hideup malah mah. Hampir unggal poe, unggal peuting ge babarengan ngan dina hiji mangsa kapaksa paturai sabab bapa hideup ini. Nit ka mana nini? Nah, geuning teh aya mulang-mulang. Apa nu bieungan geus datang? Naon sababna ari bapa can datang wae nini? Rojali asa di jalanan bisi bisa nanyakeun deui bapana. Aduh, duit ka diheula para mitra sadaya. Dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung Barawargi. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanyar kawilujengna. Langkung saur bahe carek ngelamang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten para mitra. Mangga atuh sanes kirang sono wilujeng kantun bae permios.